A'udzu billahi minasyaitonir rajim, nyalindung abdi ka Gusti Allah tina godaan setan anu dilaknat. Bismillahirrahmanirrahim, kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Tabat yada abi lahabi wa tab. Cilaka leungeun Abu Lahab duanana kalawan saestuna cilaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Taya paedahna keur maranehna boh hartana boh saniskara nu diusahakeunana. Sayasla naron dzata lahab. Manehna baris abus kana seuneu neraka nu ngentab-ngentab. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Pon kitu deui pamajikanana tukang mawa suluh, tukang nyundut-nyundut kagorengan. Fi jidiha hablum mim masad. Anu dina beheungna meuli tali tina injuk.